Wah. Astagfirullah. Allahu Akbar. Mana kidul. Wah. Cenah cinta teh buta pajar teu meunang harta. Macam mana gula laku. Orang Batak. Naon anjir. Macam mana pula lo pamajikan engkau tidak dibikin. Tulang kau dibikin. Tidak dibikin. Itu lurus tujuh. Tulang togu. Jeung tibatan kudu mikeun mah hayu urang ancur-ancur. Hah? Jangan begitulah. Biar beres. Pamajikanmu mending dibikin. Dibikin. Moal bisa. Jangan gitulah. Mending dibikin. Moal bisa. Nurutan. Jangan nurutan lah. Coba-coba jeung kalau. Weh. Sakitu karasa. Beres, beres. Beres, beres. Ayo. Weh. Ieu teh lilis. Leuleus. Tapi teuas. Beres mah Garut. Kabida-bida teh. Weh. Hai. Kap. Hai. Hai. Duh. Wah. Astagfirullah. Allahu Akbar. Mana kidul? Kidul mana kidul? Kalir kalir. Wala liar. Liar, liar. Bina-bina deui ya. Hai. Waduh, dibuat-buat. Iya. Coba hudang wayu uji kodok. Cedok naon agak naon sahan noe. Ayo naon kata saha. Gedengan suku narung jejak. Waduh liar ya. Coba-coba jeung aing sia. Entok. Sok hayang nyaho. Walah, ieu teh entok teh sok ka masjid di kopeah deui. Entok koneng. Lalawara teuing kopeah kuring teh yeuh geus aya nu nawar 50 juta teu dibikeun. Oh naha. Meuni lebar si teh nah teu dibikeun. Belegug sia teh teu dibikeun. Naha teu dibikeun? Heuh ditawar kopeah 50 juta ngajeng sirahna. Hai. Hai. Awas. Hampir we euy. Hai. Si gelo macok. Macok sia euy. Gelo euy. Sok hayang nyaho. Hai ya sakarap. Duh, budak. Tekunu. Kudu kumaha aing. Ngegel. Sia teh gelut mah gelut atuh ulah ngegel si teh. Mamun rabies si teh. Nah, kabina-bina teh ya. Wais. Masya Allah, di stroke deui cenah. Hei, geus nih ka dieu. Heuh. Bisa diseleding. Heuh, nyecep. Irungna nyecep dengan ah, hei. Sik, sik. Bina-bina teuing cenah. Bacok wae. Sok hayang nyaho si. Ah, hei. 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 Wah. Moal bisa lesot moal. Wah. Wah. Tadi hareup atuh. Yok, sia rek kumaha ayeuna sia. Alas ya. Paling pageut. Gegel deui ku aing. Ah, ulah tuh euy. Ngeri atuh lah. Gelut sing gentle ulah boga gegel sia teh. Astagfirullah kumaha teh nya. Tuh. Hap. Geus moal bisa apa? Siapa jurus aing? Hahaha. Nyir bau. Bau naon? Hahaha. Bau bangke gitu. Hahaha. Yok, cari kumaha sia ha? Alah, itu bapak Apep rek nyawer deui. Sa Pak Apep. Darek nipu sia. Sare. Nya Pak Apep eueuh si teu teu nyawer deui rek nipu, merek rek katipu aing. No way. Alah kumaha teh nya. Yo, rek kumaha baru rek katipu aja aing nya. Eh, da aing mah moal katipu atuh pinter aing mah. Ahlina. Ahlina aing mah kieu. Wah. Ya. Nah, balik deui nih. Si gelo balik deui. Lineuk nih. Lineuk jelema teh euy. Bager balik deui. Ngeunah nya ditangkep ku aing mah haneut. Alah Gusti nu agung uing teh balik deui teh. Tingali deui bager percaya teh si ieu. Wah, eta geuning cici. Hah? Eta geuning cici. Ya geudeung deui ka si bager si ieu mah. Eta geuning 34. Bobong make kopeah soleh dia mah. Eta geuning di dinya keneh. Cicing sakedeung deui ka sok. Eta teu maju-maju. Sakedeung deui ngali. Hayu atuh. Naon? Kuy kuy kuy. Eta geuning cicing keneh. Iya, sakedeung deui teh. Hayu tuh, Bro. Naon? Ulah tong erakeun aing. Era jeuh aing yeuh. Balik deui teu ngalengkah. Sakedeung deui. Eta teh. Ieu balik deui geura. Didinya balik deui nanti. Nah, ngaleos. Si gelo aing katipu deui we. Astagfirullahaladzim kakak meuli baso ini. La ilaha illallah. Alah. Hayo. Astagfirullah ngan nuturkeun wae atuh. Heeh atuh nih. Da teu kahutangan ku aing teh. Yang ada musuh atuh. Siga lising sia teh. Wae baru rek katipu sia. No way. Wah, aing mah tuar sia dengan itu. Hiji, dua, tilu. Macak entong kumawani jeung aing sia. Lah. Geus dihandap oge sia. Hap. Paling dieu Asep. Jadi paling dieu Encep maksudnya. Moal dikukumaha ku abah oge sia. Cicing. Hei. Weh. Si gelo giras kieu. Palih dieu. Tah. Coba. Make pemanasan heula tenang. Api-api geura sok. Ku aing urang api-api. Api-api jeung. Wah. Oh. Wah. Henteu euy. Apaleun deui nya euy. Heeh, wah. Api-api ngaliwat ya cuk urang mah sok. Api-api ngaliwat. Api ngirim sapu kali eta. Api-api ngirim sapu. Wah. Hebat lu. Oh ya. Kamu mana eueuh? Lucat gitu kayaknya. Nah kena. Wah. Si gelo alah Gusti. Naon? Nepi ka bolong kieu aing. Alah kumaha mun hamil. Tambal atuh. Jabading aing can KB. Kabila-bila teuing alah. Cagel mundur Mamawa naon eta teh akang jiga nu berat kitu teh. Mamawa naon eta? Hah? Mamawa naon jiga nu berat gitu. Gegenir sia teh euy. Ieu jelema ieu buta teh lain buta samaneh unggul. Raha. Loba pisan euy ngerenyek. Sugan ku ieu mah euy. Senjata naon teh teh? Alah, alah tinggal di kedekok kitu taneuh. Kamu serat. Kamu serat mau teu bencar buta ku aing. Oh, bencar. Heeh. Lah ora teuing nya. Mulai buta bejaan we. Nya. Ah! Si gelo. Healing si teh. Healing atuh. Untung katingali eta kopeahna tapak kaduruk. Lain eta teh naon kadu? Coba. Coba dianggap kadu si teh. Halu. Nyebut kadu. Ya bina teuing euy. Kareka. Bina-bina teuing da si Dawala mah kitu. Nyaho batur keur genting dah heureui heureui. Kareka. Wah, saha deui? Karek. Wah, buta keur. Wah, hei. Wah. Siap. Ya. Anjir, getih nakon kamuncrat. Wah. Itu. Lu sia euy. Wah. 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 Hai. Ora warontek. Kakak nah balik deui. Nih, balik deui. Ora warontek kadekang. Oh ya, dada mangbang saya dana. Ah. Loba balonna. Alah. Cenah. Cinta teh buta. Pacar teu meunang harta. Bohong ah, geningan bohong. Tanpa harta cinta teh terasa hampa. Cenah yang penting cinta asik. Yang penting sayang. Ah, bohong ah, geningan bohong. Cinta dan sayang sakapeung rajena layang. Ayo. Dalam lagu kita boleh sama. Dalam lagu kita boleh berirama. Boleh. Tapi dalam kenyataannya, kenyataannya kita adalah musuh satu kabuyutan. Allah. Siap, siap. Naon sia teh? Sok ku aing dipodaran ku aing sok. Sok aing nyaho sia. Wah, ah. Allah, uluh uluh uluh. Eta sia. Wah. Ieu teu beunang. Hayo. Wah. Wah. Ieu teu beunang deui. Sasar atuh Kang. Si gelo. Hapa. Wah. Ah. Ieu beunang. Bae aing mah teu nyeri hate sia. Yok ya. Wah. Ah, ulah. Siap. Ah. Ulah. Wait. Ah. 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 Eta getih. Lain getih panta belekung. Gusti nu Maha Agung moal doraka kitu. Moal kan di perjuangan mah. Eta leungeunna hirup keneh ieu. Kerepengan itu. Ih. Teu beunang. Eta geus tereh paeh ngalonyeng keneh ka aing. Cacaka goler ya. Ngecep wae geus. Teu beunang. Ih. Nyeri. Nyeri we. Kan dia mana? Naon? Kan dia hayang lah. Kan dia pangkeroankeun dulur-dulur aing. Nah saha saha we? Mana si Udin ka dia gitu. Saha? Udin ka dia. Udin Udin ka dia Udin, Udin. Din, Din, Din. Alah, dulur aing. Si Saka. Iya saya. Iya Udin, Udin. Sarman ka dia Sarman. Si Sarman ka dia. Sarman, ka dia Sarman. Astagfirullahaladzim. Kunaon sia teh Tarno? Iya saya, iya Sarman, Sarman. Maman ka dieu teh. Iya Maman, Maman. Maman, Maman ka dieu. Oh Maman panjang letahna si Maman. Saha eta? Iya Marman. Maman. Maman ya Maman. Oh, Udin aya. Oh ya, iya. Nu ka diriung itu. Sarman aya. Oh ya, iya aya iya. Ini saya podo aing. Maman. Maman. Oh, araya kabeh. Saha nu ngajagaan warung sia? Geus paeh inget kan ka warung kali. Alah wadir talkinan Kang talkinan. Sok tungtun kayaknya. Tungtun kayaknya. Coba. Saha barayana? Lain abdi. Abdi mah ieu tamu, tamu undangan. Hapunten we ieu. Deungeun-deungeun. Nya. Saurna teh ieu bade ieu sakaratul maut nya. Saurna nangkap dangdut cenah. Nya. Hiburan heula. Walah. Sok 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 saeutik saeutik. La sok. Cik balik cik balik. La ilaha illallah. Terengas itu. La. Cik balik atuh. Sing jelas. Si teh hayang asup sawarga mung. Lah terengas itu kanu maut. Sok sok la ilaha illallah. Ya balik balik. La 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 la. Siapa? Namanya nyanyi. Tah kitu kumaha kabiasaan teh. Mata lamun urang hirup di dunya lamun hayang lancar dina sakaratul maut nyebutkeun lafaz zalalah la ilaha illallah urang teh kudu mineng zikir. Kudu dibiasakeun ieu sungut tuluy kudu tuman kudu tuman nyebatkeun la ilaha illallah. Nalika sakaratul maut geus kieu yakin bakal lancar. Hai ieu mah tukang nyanyi harita. Jadi la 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 la. Sok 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 dibalik dibalik. Coba coba. Sok situ dibalik atuh. Ulah terengas atuh sing jelas sing jelas. Karunya harita oge pan aya anu katabrak tukang roti. Tukang roti katabrak mobil. Celur. Biasana pan kebiasaanana teh roti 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 roti. Pan eta katabrak mobil sakarat eta tukang roti. Eta tukang roti rek ditalkinan. La ilaha illallah ngajawab tukang roti katun roti kacang. Sok la ilaha illallah. Oh, alus tah. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Saha nu maot? Suka tegas pae sia teh. Punten ieu mah rada banyol ieu mah tapi ka maot oge banyol. Hayo hayo. Hayo hayo.